Ibarat bapak sakedap deui rayagung meser sapi, meser domba. Tujuan bapak meser sapi, meser domba, tapi tali bakal dipasihan ku gaduh domba. Tapi ulah ngimpi bapak ka pasar meuli tali ujug-ujug dibere naon. Lalu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ayyada ar-rasula fi da'watihi ila sabilillah wa nawwara al-qawla fi dinihi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillah ma sya Allah la yasbiqul khaira illallah. Bismillah ma sya Allah la yasrifus su'a illallah. Bismillah ma sya Allah wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Bismillah ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahu wa shadaqa rasulul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaya puji kagungan Allah urang sanggakeun kadatenankeunna. Shalawat kali salam mugia salamina dicurah limpahkeun ka panutan alam Rasul anu pinunjul nabi anu ummati habibi wa habibana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mana alhamdulillah dina subuh anu ayeuna subuh ka 5 sasi Ramadan urang sadayana masih keneh dikersakakeun ku Allah ngalengkahkeun dua dampak sampeyan di paparing hampang calih di masjid di paparing ringan nyarante ane prokna dina ieu pangaosan daya kajabi teu diakukeun kening urang iwati kanyaan ka deudeuh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah ya Allah Bu. Indah suasana subuh dina Ramadan paingan diuningakeun. Ramadan teh mangrupikeun sasih anu pinuh barokah. Kubireh karaos urang sadayana guligah kana manahna oge benten da sanes bulan Ramadan mah biheung tina orang teh kersa hijri ka dieu. Terus Bu data mah biasana oge teh nyantong sumonten. Subhanallah, insyaallah, alhamdulillah, mudah-mudahan kutiasana urang sadayana diungkempel sasarangan dina saat ieu sing janten wasilah gesan urang jaga diri ungkempel teh dipaeun Allah subhanahu wa ta'ala kagolongkeun jalmi anu pais jeung pantesna kenging kanyaan ka deudeuh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Bapak da can kakak setunuk Pak. Baja pamanget mabu tara kahalang ibadah teh benten sareng istri tara aya hen pamanget
Leres Bu, karena ayat kehalang ngurus budak, coba cek itu teh bapak abdi berjamaah di masjid, bapak ngurus budak. Daya Bu. Tapi ya Allah sampurna tapi alhamdulillahnya cara ge urang dina saat ieu urang sasarengan ngalaksanakeun kajian rutina anu biasa dilaksanakeun dina subuh Ramadan ieu kuliah subuh. Mudah-mudahan naon rupi janten paniatan urang sadayana hoyong kenging ilmu anu manfaat dunia sineng akhirat tinekanan aya dina pangijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Kanggo materi dalesan dina subuh kalima kuliah subuh dinten ayeuna judulna opat perkara anu matak jadi sabab lulusna sanes kanten amal ibadah urang. Opat poin kasauran ba'dul hukama dina kitab Tanbihul Ghafilin yahtajul amalu ila arba'ati asya'a. Amal mibutuhkana opat perkara bisa lulus jeung mulus eta amal ibadah ditampi ku Allah lamun syaratna aya nu opat ieu. Ibarat ece bade ngadamel bolu kudu aya syarat-syaratna. Aya gulana, aya telurna, aya mantegana, aya tariguna. Bisa lamun geuleuh jadi naon? Jadi bolu lamun cumpon eta syarat. Begitupun amal ibadah urang sadayana bisa dugi ka Allah, lulus jeung mulus aya dina panampian Allah, maka syaratna kudu aya anu opat ieu. Awalha ari anu kahijina anu tiasa ngadugikeun tepi lulus jeung mulusna amal ibadah urang teh al-ilmu nyaeta ilmu. Begitupun ibadah puasa tiasa dugi teh ka Allah lulus mulus lamun aya ilmu puasana. Matak naon priyogina ngalaksanakeun pangaosan teh ngara sampurna ibadah urang, ngara sampurna salat urang, ngara sampurna puasa urang, ngara sampurna ibadah-ibadah musalisna upami urang terang ilmuna. Iraha ari nempatkeun niat, nempatkeun ilmu teh dina sacantrang ibadah. Li'anna amala la yasiru ila bil ilmi sabab moal tiasa lulus eta amal urang teh lamun teu disarengan ku ilmu. Kan terang sadayana dina pujian wa kullu man bi ghairi ilmi amalu hartos saling mana serantana sahur teh sahajama ibadah jeung ilmuna amanah teh ditolak teu diterima. Nah itu janten moal biasa dugi ka Allah kami teh disarankan ku ilmu matak milari ilmu maupun teu ibu teu aya sunatna wajib. Benten sareng salat mah aya istilah salat sunnah, puasa mah aya istilah puasa sunnah, tapi punten-punten milari ilmu mah teu aya sunnah. Dikawit budrak ibu dilahirkeun dugi ka nyakerok di barzah, dugi ka ditutup ku kain bodas, milari ilmu mah hukumna wajib teu aya sunnah. Mata punten jalmi anu kaseuseun ku rajin di pangaosan, jalmi nu tarang ngamur pangajian mah bakal beda. Leres Bu, sama Nabi mudah-mudahan kutiasana urang yang kempel di masjid, yang kempel di madrasah tolak ilmu sing janten jalan lulus jeung mulusna amal ibadah urang sadayana. Amin. Embut saur almarhum Bapak Bapak ya. Ilmu mah cacaan yang hirup urang cenah. Jadi di mana gak kagungan ilmu malah sehirup. Ilmu naon ieu teh ilmu naon? Ilmu dunia, ilmu
Mana? Cek ibu teh dah ayo moalnya ibu dina sajadah we teh dugi kana dugi ka sonten tas we di pamijahan agung sagar de jame ayo we teh isu teh subhanallah subhanallah karaturun tina naon ari kebon diantar ya Allah ta subhanallah sapertos kitu hoyong lulus dunia ku ilmu hoyong lulus akhirat ku ilmu tamanawi tapi pun terima upami dina urusan ilmu dunia sareng ilmu akhirat dua nana kedah tapi nu kedah dipentingkeun mana akhirat Pak nu kedah dipentingkeun akhirat sabab upami nu diutamikeun amal urang amal akhirat dunia bakal nuturkeun dina kateranganana man amila li akhiratihi sing sahaja mah beramal untuk akhiratna kafallahu amrod dunia maka bakal naon nyumpanan Allah dina urusan dunia upami ibu mentingkeun urusan amal akhirat dunia ge bakal nuturkeun tapi tong mimpi lamun ibu ngutamakeun urusan dunia akhirat nuturkeun moal ibarat bapak sakedap deui rayageun meser sapi meser domba tujuan bapak meser sapi meser domba tapi tali bakal dipasihan ku gaduh domba tapi mulah ngimpi bapak ka pasar meuli tali ujug-ujug dibere naon lalu sok aja angkat ka pasar akang meser tamang moal cek tukang tamang teh asal domba na moal cek tapi lamun aja angkat ka tukang me cek tukang me teh kapan mah ujug-ujug masih ada mana mana naonna tamang lalu ta eta perumpamaan pemibu RT ka pasar meser domba pasti dipasihan tali tamang tapi tong meser tamang ngumpul ari domana jadi pasti moal biasa meser tamang domana dipasihan ibarat domba ilmu akhirat amal akhirat tamangna amal dunia ilmu dunia sapertos kitu manawi lulus yang lulusna amal ibadah urang teh bakal mugi ka Allah pabisaran ku ilmu ngabakti ngaula kamujanten sareng aya ilmu eta teh aya ilmu hoyong ditampi ibadah urang hoyong ditampi bakti jeung kumaha urang ka sareng teh kumaha aya eta ulah sapertos kieu daek nama ibu teh nyaman daek nama ibu teh mangis-ngis ngan teu sari jeung ilmu naon teu sari jeung ilmu ngejebret sabuat naon teh sabuat masak teh ini nuju masak teh segala dibaca batur dibaca cayam kagaduh dibaca keur nyeuseuh sagala dibaca rebig dibaca kotor dibaca ngagusrak mangan sagala naon pukul utus kalau baju teh dan sebagainya digarap nama eta pada melantai nyata disarangan ku ilmu mardudatun ditolak kecil najan leureut teh sangge ceuriang moal ditampi ku Allah teh moal dugi ka sayan eta teh kusabab teh sarangan jeung ilmu sarangan ku ilmu naon ilmuna ikhlas ledug kotor oge digusrek we ngan ulah balik naon ulah balik nurut capek cangkel oge masak minggu jam teras dilaksanakeun ngan ulah balik seueur nyari sapertos kitu eta teh ilmu dina rumah tangga mah insyaallah mudah-mudahan jamaah kuliah semua masing sareng asal salajengna nomor kadua bakal dijelaskeun dina Al-Qur'an poin ilmu jami an kagungan ilmu mah diangkat derajat ku Allah dina Al-Qur'an yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladzina utul ilma darajat diangkat derajat jami an berilmu benten sareng jami an teu berilmu ta urang ge tiasa orang yang kempal di masjid sapertos kieu teh dengan satu harapan mudah-mudahan orang sing biasa diangkat derajat di depan Allah Subhanahu wa taala ngalantungan kajian demi kajian kuliah demi kuliah subuh amin insyaallah ieu ilmu kanggo penerang urang sadaya dunia sedaya akhirat amin salajengna poin anu nomor kadua syarat tiasa lulus jeung mulus dugi amal ibadah urang ditampi ku Allah nomor kadua adalah wasani an-niyat kedah disarengan ku niat
Sabab li anal amala sanyana hiji amal-amalan layas luku mualulus mualuki ka Allah illa biniatin kecuali disarengan ku niat. Sapertos dawuhan Allah innamal amalu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sanyana hiji amal-amalan teh bergantung kumaha niat. Nah, manawi urang oge kedah diniatan saya sumping ka masjid dina ieu waktos teh seueur tiasa diniatkeun ku ibu hiji sejak itikaf, nomor kadua sejak silaturahmi, nomor katilu sejak tolak ilmu. Seueur tiasa diniatkeun ku ibu di bumi bari ngagorola dina manah teh. Niat eta teh insyaallah nu diniatkeun ku ibu ku bapak sadayana bakal dibayar ku Allah sakumaha nu janten paniatanana insyaallah. Dina naon anu kedah aya niat teh dina sanes-sanes kan amal ibadah. Dina salat kudu aya niat. Dina puasa kudu aya niat. Bahkan lamun tinggal ya niat salat dan puasa santet. Atau upami dina sabada tarawih sok aya sasaran niat eta teh anu jadi-jadi. Da upami kakantun bae niat puasa. Dah dikodo teu sah puasana sabab mangrupikeun syarat wajib puasa. Kedah aya niat syarat-syarat. Tamanawi urang oge dina sanes-sanes teh kedah disarankan ku niat sabab niat eta pokok tiasa dugi lulus-lulusna amal ibadah urang teh upami disarankan ku niat. Kakantun bae niat moal di ka Allah. Cek ibu teh kumaha ari di bumi beberes sadayana ngaulaan caroge kedah diniatan kitu. Sok diniatan. Yesus bisa cek ibu teh niat abi. Sebenarnya nyayur ibu teh bareng nyaksikan waktu teh tos dina manah teh Gusti cupar kewajiban abi ngaulaan caroge niat karena Allah kitu sanajana disisikan ana walu baru madaging diisi teh kana. Tamanawi eta niat sapertos kitu teh insyaallah bakal diganya sakumaha diniatan. Bahkan dina kitab dulu jen dina ibu upami ibu ngawasu beas diniatan karena Allah maka sabing bilangan anu kagero ke ibu eta beas yang bakal ngadoakeun. Tapi datara urang teh juga apa ya? Nya cek pengawas beas ujug-ujug naon we? Busuk we. Padahal niat ada cek bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hai baca urang masuk terkadang ahan tadi biasakeun da upami tos dibiasakeun sabatangan bakal biasa bade Jumatan caroge disiapkeun acungna dilicin bismillah ketika bade naon teh bade ngalicin teh Gusti jalan ka surga ku jalan salat mah salat abdi teh lalawur ku amal ibadah nu sanesna da abdi mah jauh tina sampurna sugan we tina panglicin can ieu sarung anu galih jalan ka mana teh pasok manglicin sarung anu sinyana galih wirang istri tawanan sarugena karo ka masjid Jumaahan sarungna galih pokona galih Bu eta teh harga diri istri teh haji punten ieu teh cenah aya pamajikan masih apa galih nganaon teh ade teh ya sing rapi cara derek angkat ka mana teh ka masjid teh subhanallah ieu mah mun bararau nah ari istri na Allahu akbar menyusah itu heran bade ka pasar segala dianggapna ari pamudetna sakalian ka masjid sinyang gali koko geus keriting geus zaman aman. Ya Allah subhanahu sing saya niat ngaredugi amal ibadah urang sadar. Setiap aktivitas apapun dina rumah tangga urang bakal bernilai ibadah upami disarengan ku punten istri mah ladang pahalana di bumi sami
Sanos amalna seueuran pahamkeun, tapi keur sangiring jihad, keur sangiring perang, maut surga bagianna kalau syahid. Mata para istri merasa iri, upami pamungkeun tiasa jihad, tiasa dipasihan surga dengan amalan yang sedikit, tapi dengan syarat tiasa ngiring ke medan perang. Istri ge sirik, nah ari istri teu tiasa. An istri mah teu tiasa ngiring perang. Kumaha walaran Kanjeng Nabi jihad kunna fi baitikunna. Jihad aranjeun di imah anjeun. Mangyangkeun, manggegerokeun, mangalicingkeun. Ngurus putra, eta jihad sami ganjaran sareng jihad di medan. Sami jeung jihad sareng dilari nafkah. Kumaha cenah aya istri nu langkung pinter di bumi kasih milari artos, kasih hebat eta. Subhanallah, antosan sareng ge jihad di luar di bumi kasih pada salahna. Ngiring nilai artos ngaringankeun tugas janten cara ge eta langkung sae. Eta nomor kadua niat diutamikeun di mana orang hoyong biasa amal ibadah urang sadayana lulus karena Allah Subhanahu wa taala ditampi ku Allah. Nanging punten itu. Upami dina urusan niat lepat niat sok sanes katingalina eta amal sae tapi lamun lepat salah niat bakal moal biasa bernilai. Kamin amalin pirang-pirang dina amal anu sifatna amal akhirat moal tiasa dugi ka Allah bakal bernilai dunia lamun eta amal teh niatna awal. Begitupun sawihna tina pirang-pirang amal dunia moal tiasa naon amal akhirat lamun sae niat bakal dugi, tapi lamun amal dunia amal akhirat awal niat moal dugi, tapi lamun amal dunia katingalina tapi sae niat bakal bernilai amal akhirat. Contoh dina ibadah sholat, ibadah puasa, eta teh kan kelihatannya emang amal akhirat, tapi lamun awal niat bakal bernilai amal dunia. Padahal mah hoream can puasa teh. Ngan ku sabar cicing di ditu HRA we. Kitu bisi digeungeurkeun ku saha. Umitah teu lulus tah teu karena Allah tapi karena mi. Tapi sedekah teu lulus karena Allah tapi karena batur isin we cenah bane we ditingalikeun ieu mah diantos sangkung nyungkeunana. Jadi pamitu nasihan isin berarti eta sedekah sanes karena Allah tapi karena manusia atau nanti karena ria WFA puji kubatur paminian nak itu mati sangi sanau sedekah bernilai satu maha ageng satu madina Al-Quran yuningakeun doa Allah ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Hei orang-orang yang beriman ulah membatalkeun aranjeun kana sedekah aranjeun teh bil manni wal adha menyebut-nyebut kana eta sedekah wal adha jeung milalaan moal dugi lamun awal niat gitu sasos dituntungan mere sote bane we sok aya kitu nya sok aya bane we kudu mere sote jadi teu lulus karena Allah atau lagi dituntungan ngagun gorokan mun eueuh nu kieu lah gitu bari nunjuk kana diri mun eueuh nu kieu berarti eta ngagong gorokan batal tamun sedekah wajah tentu moal dugi ka kusabab aya ngagong gorokan eta teh upami ibarat sedekah ku jalan ngagong gorokan ku disebar-sebar sabertos itu digambarkeun ku Allah dina Al-Qur'an pamataluhu kama sali safwanin alaihi turabun fa'asabahu wabilun fatarakahu soldat. Ibarat ece nyimpen geusih di luhur batu sumping alaihi turabun sumping naon hujan anu ngagubret fa'asabahu wabilun maka kena kaeta turab teh kaeta taneuh teh naon wabilun hujan agung disimpenan teu teh di luhur batu teh geusih sumping hujan ngagubret fatarakahu soldat
maka tertinggal dengan batu nulena bakal aya sisa mau begitupun sedekah urang anu disebar-sebar mun eueuh nu kieu tah anggar pun kieu diuruskeun bari nu nyimpanana karena dirina teh teh aya naudzubillah min dzalik bahkan upami sedekah nu dituntungan ku disebar-sebar sareng dinaon sareng dilaraan teh lebih sae keneh qaulul ma'ruf pun wa maghfiratun khairun min shadaqatin yatba'uha ada upami kinten-kinten moal masihat mending nyarios sing sae langkung sae keneh nyarios anu sae nolak tapi dengan kebaikan dengan bahasa yang bagus daripada merek bari ditung bari dialungkeun tah anggar cenah aya bakal ngeutung maka saha dieu nah anggar nguruskeun teh saha nu kieu bari dialungkeun sapertos kitu eta teh kalau mah mening kene cariosan anu sae pangapunten moal tiasa maparikeun sing sae cariosan daripada masihkeun bari dituntungan ku milaraan teu raoseun anu nampi punten-punten ibu sapertos sedekah rayagun geuning ceuk aya kantos ka abdi anu nyarios kieu kumaha cenah aya jalmi anu masihan sapertos kieu masihan daging kurban punten nya nya sakada deui bakal pelaksanaan kurban dari Syawal mangga anu bade ngiring namun ngeraskeun cenah maparinkeun bari kieu mangga cenah nyanakeun daging kurban punten salasna da eceuk teh cenah teu kalebetkeun kedah dipasihan kedah nama masihan eta teh kinten-kinten anu nampi raoseun teh dikitukeun sawios tadi pasihan jiwe bawah naon mana aya eta teh ibi anu nyarisna kitu punten cenah ieu daging kurban mohon raraosana panginten masihan panginten ngemut tapi benten mangkum da atuh ari nuju kitu mah sanes nampi kalah naon teu raos beureuceun dipasihan teh jam naon mere ari ngajaheutkeun naon mah hatena mah kitu masihan mah cenah ieu daging kurban salasna mah da euceun mah cenah teu hak nampi kedah nama euceun mah masihan da moal raoseun nampi eta sapertos kitu daripada masihan bari dituntungan ku pilara sapertos kitu mending kene teh kenging masihan tapi ngaluarkeun bahasa anu sae puntennya euceun mah jelangkung kitu ieu teh cekap atuh kitu ulah aya bahasa kudu nama euceun kudu bareng teh sanes abdi mah tuh tingali teu gadungan euceun mah kan mobil motor kapal pesawat kalau dituntungan sapertos kitu moal raoseun nu nampi teh we nya mohon aya urang pada masihan kasayangan kada lurus we teh aya niat sisi kagege komo midatoan da sanes makomna niatna mah panginten sae seueur tadi sejadah gitu nan benten makom da aya meeting da aya mimbarna eta mah puntennya mama kaya anu ieu nya ngabagi zakat mohon masihan tapi ieu ieu mah ngaraosan we sanes zakat ya biasa eta mah kumaha di kumaha di kabeujeuh niat tina mana gitu upami sejak masihan we sanes zakat berarti paling niatna sedekah gitu dituntungan kitu ada manjing zakat sanes zakat gitu ka ibu mah memang ngaraosan mohon da eta teh pun ibu ari pemberian sesuatu teh benten-benten eta teh ibu aya anu bernilai sedekah aya anu bernilai hadiah heuceut urang sing tiasa bahasa Pak upami kinten-kinten katingali jalmina sanes sedekaheun katingali si eta mah rada beuntak sanes beuntak naon maksudnya geus sadayana ge beuntak eta bahasa teh kan jadi anu kadang-kadang kedah biasa retorika bahasa gitu jadi teu kenging bahasa sedekah
supados ngaraosan we rezekina sesama muslim gitu. Tah bakal diburuhan teh diganjar teh ku Allah sakumaha nu diniatkeun. Upami niatna zakat karena emang tos nisab zakat tos sakedahna dina hawa dina tos tepang tahun atau tapi dina lebaran salebaran sakali ngalebarkeun zakat maka anu dinilai diganjar ku Allah teh eta bakal pahala zakat. Upami tadi pahala cek ibu teh disaurkeunna ah ieu mah hadiah we ah ieu mah ngaraosan we maka bakal bernilai nilaina hadiah pahalana hadiahna sedekah sapertos kitu. Janten bakal digumankeun kumaha nu janten panihan. Ngan teu kenging we anu dituntungan mah nya aya bahasa sapertos ah ieu mah ngaraosan we boga hati kamari nyarita wae teu kaagehan. Ulah aya kitu tos cek ah ieu mah ngaraosan. Ta eta tuntungan nyatak naon teh Bu? Nu matangna napilara teh antun nama nya nama teu kaagehan ngan ari dituntungan ku kitu mah batal bi kan tadi oge latung tilu bingung mata kade kami anu bagian ngabagikeun nya bagian ngabagikeun misalkan ieu cenah abdi di piwara ngabagikeun ku si Haji dinyantos ulah seueur babacaan tos we kitu maparinkeun tidak ieu katitipan cekak ulah aya bahasa dituntungan ini dan itu bisi ngabatalkeun kana nilai sedekah kantos gitu insyaallah. Baik, panginten nomor kadua luruskeun paniatan. Sabab tiasa dugina amal ibadah urang teh upami disarengan dunia. Salajengna nu nomor katilu syarat lulus jeung mulus amal urang tiasa ditampi ku Allah wasalisu asobru. Nu nomor katilu nyaeta kudu aya sabar. Sabar teh kriyogi dina santai-santai ibadah dina tarawih sobat di awal di akhir tuh so si hujan diangkat subhanallah ari atas teu kamegar ku kagungan urang kali mampang mangkul kade abdi nitip saromadon mah ulah sok dihapekeun budak ka kolonna ulah sok dititipan incuk saromadon mah ceyakeun sina ibadah saku urang pada mah rireng saromadon yang terkeun kesempatan kaonang kanggo ibadah saku urang teh subhanallah sok aya deui kajantenan anu nitipkeun incuna inungna ka mana usaha bapakna usaha tungtung nama nini nada kapegak rek kuliah subuh oke dah kapi HP-an naon kamana cenah cek saderek teh aya tarawih aya incu ta eta iya kebanyakan emang iya di akhir zaman kan sapertos kitu seueur anu ngabudakeun ngababulkeun kana janten ibu bahkan terkadang aya teh bahasana kieu punten-punten nya punya jiga cenah nyai mah usaha rekeun teh mah ngajeng saha Allahu Akbar ibu teu kenging eta teh ahli pangaosan nah apa teh kenging secara tidak langsung niwarang nu jadi indung kaluar tina fitrah teu nurus budak dipasihan pinareun ku Allah taala ulah dibikeun ka sapi budak kena cenah beli susu sapi wajib nyai mah usaha subhanallah eta menyalahi fitrah maka naon ayeuna seueur terjadi pada perempuan mengidap penyakit kanker payudara dan menyalahi fitrah usaha budakna dibikeun ka sapi eta cai pinareut teh dipasihkeun itu eta teh menyalahi fitrah dina agama sedengkeun dina Al-Qur'an dikuningakeun yen kudu naon ngaparinkeun cai teh kali janten putra aya batasan selama 2 tahun. Moal sama-sama teh aya aturan dina Al-Qur'an sapertos kitu lamun eta teu aya parentah pikeun seorang ibu untuk menyusui anak. Kari-kari ayeuna mah di akhir zaman sapertos kitu kanyakeun. Milari artos dipeserkeun artosna kana susu sapi pinareutna teu dipaparinkeun. Batak teu aneh lamun budakna adakan juga sapi. Dan tengah darah daging tina nu janten cipinareun ibu
dipaparikeun teh kari-kari 2 tahun teh dipaparikeun teu ngalir darah ibuna dina naon dina urang kalina teh da ngalirna darah naon darah sapi maka kada budakna jiga anu hese guruna Pak kunaon cenah si eta mah ini hese diurukan naos teh kana Quran hese kana ngaos kitab hese oh da diagengkeunana kunaon ku sapi rasa pertos gitu kecuali darurat teh upami kasadeuran adin adorotu tubingul mahduro bujung-bujung kitu madarat mah anu haram oge tiasa jadi naon tiasa jadi halal dengan syarat madarat dengan syarat madarat teu aya deui jalan da kusabab pinareun ibuna teu aya pinareun bapana ku ibuna subhanallah daya bisa eta tiasa samana nyamunya jantenkeun kesempatan pikeun urang sadayana kantenan para sabuang tos teu kabiri binan ku urang kalima jadikeun kesempatan pikeun ibadah ulah dugi ka posisi urang teh habis waktu pikeun naon pikeun urusan-urusan duniawi nu diemutkeunana kieu teh peupeuriheun ku urang kapungkur leres ku urang direwok kapungkur cing atuh ku incu mah cing ku budak urang mah ulah peupeuriheun ku urang teh tiasa dicegah sok fitrah seorang ibu mah da emang wajibna ngurus geunini nama sina ibadah waktosna pangaosan sina pangaosan abi mah punten-punten ibu ini sok ngeri teh paming-paming ibu-ibu nu dumarudak nyai punten cenah uceun teh tos lami karep pangaosan teu naon mah dititipan incu ngantara tiasa ngawalan ngan abi mah ngawas we dina mana deudeuh teuing kacida eta budakna kitu peupeuriheun baheula manehna diriweuheun kumaha cenah ari sawaktos ya sawaktos mah namina sareng saha deui kitu ngan ieu mah ulah saneung gitu ari sawaktos mah dapeun ibu urang mereugi urang-urang aya mangsana karepeun insyaallah nu diudag ridona eta mah insyaallah meureun ceuk ieu urang oge jigue nyai ari sawaktu-waktu mah ngan ulah dugikeun ka mohokeun ataupun ngalaleikeun sepuh urang tina ibadah ka Allah ku sabab dititipan kaliweuh ku saha insyaallah nya punya tantos terang kitu mah ku ibu teh dakwahan ku mama Ramadan ngaji we bawa budak rek tarawih rek tadarus rek kuliah subuh gitu sama terus gitu insyaallah kantos barangkali ibu ku dikitukeun mah magi dari Ramadan mah itu kesempatan mun aya dina sataun teh lalu sakali seep Ramadan mah sumping sawal tebih deui teh ka Ramadan teh jabat diheung dugi urang teh Kang Sukma ge geuning kamari terang-terangnya lahu warahmatullahi wabarakatuh pun mama di mana di Cileunga kamari ari nu repot rakana nu repot utus di dulu nah qadarullah ari ngantunkeun terang kedamaian raih pendian lamun kita buat kamu api bapak tahu urang oge terang yuswa urang teh rugi ka Ramadan payu dina tapi tetap janten dan kesempatan Ramadan ayeuna teh kang urang sadayana ngareunceungan ku amal soleh malah mandar ieu mudah-mudahan janten jalan pertobatan sadacan dijemput ku malaikat amin ya Allah ya Rabbal dina sobar rada pahit beres bu pahit dina sobar teh pahit teu kabagehan BLT pahit BLT batur komo hedrek lebaran mending ngalabring ka desa bu nyana artos ari urang cabeuy elek protes ka saha teu direungeung ku Pak RT Pak RW ge tapi upami urang sabar Gusti meureun teu acan jeung we dan ngatur rezeki mah Allah rezeki mah tos ditakar moal mungkin tertukar moal rezeki abi pinah ka Jambi anu keunang ku abi ku amin moal salah alamat atos diatur ku Allah sadayana oge nu teu dugi ka urang berarti sanes rezeki
gampang pahit sabar. Subhanallah. Abdi pun anak ada doa pisadayana de arin atus di pondok asa benten cara numpang akhirnya asa rada apotik kata kami laki kamar masjid kamari mah ya Allah memeres hate memeres mana sangkan lempeng ka Gusti ulah yang pasti pernah teh mun kadang-kadang sanes abdi cenah buka setengah tilu biasa di ku abdi juga jam 4 teras tarawih cenah sajuz bi sawengi nanti kan guruna hatam sadayana ustad-ustadan teh atau hafiz atau supas yanten panginten tiap wengi tarawih teh sajuz ari di dieu kurang mana angin teh acan terbiasa enten di ditu mah 30 hari teh 30 juz amal tapi subhanallah ibu abi ngalalempeng manah kitu sing biasa nampi insyaallah pamitos terbiasa mah oge bakal biasa nanging ku wireh alit tihane asa alit tihane mah cek dino sagede kitu ibu dan meta acan beres pangujian oke tapi antina pikirannya hoyong Ramadan di pondok yang penting Pak Abdi diangkat ada doanya punya desa-desa mudah-mudahan sing biasa tercapai cita-citanya hoyong jantan fase dan hoyong jantan penghafal Al-Quran di dia kurangan sinan Pak Abdi atas beres 2 juz tilkur sedang 28 atau saya menerima jam 28 pertengahan di itu diteraskan mudah-mudahan sanes-sanes cita-cita barangkali ulang sadaya nasi dan kanan air dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Taeta dina sobar teh pahit pisan karaosna teh, tapi bakal indah saladana. Atos naon atos kalewati bakal indah. Awal-awal memuhun pahit dina sabar teh tapi tungtungna pas ningali batur ngalabring ka BRI mah pahit eueuh. Tapi pas teu lami 2 minggu tidinya aya incu aya baraya anu SMS di Bandung terus ditransfer cenah THR 3 juta satengah ewan. Lamani amis teh. Anu meunang 300 kamari teh katutupan kuring mah meunang 3 juta. Terus aya mah kitu. Aya sing yakin aya bae teu kagehan nu 600 ari nu dikintun bet langkung 300. Eta teh kayakinan ti Allah. Mata innallaha bidonil abdi bi ari Allah mah maha panjang ka urang. Lamun panjang ka urang sae bageur ka Allah Allah bakal bageur. Lamun panjang ki urang awal ka Allah bakal sakumaha disangkikeun ku urang. Mata di dieu kedah sae sangki ka Gusti Allah. Kamari sampurna cek diuningakeun mending mana kabagian BLT bari loba hutang jeung teu kabagian BLT bari teu boga. Cuk ibu teh mending teu boga hutang bari kabagian kaci. Eta mah dina. Jadi asomkeun sapatos kitu. Anu penting masing sarehat sadaya ibunya. Kanggo naon da luhur dunia lain seueur dunia luhur kunta gede dunia oge upami teu dipaparinkeun kasehatan. Nu penting mah nu ngarajaan nikmat di dunia mah teh kajadi iwati sehat eta penting. Tah manawi kajantenan kamungkur oge aya seorang sahabat anu jenenganna Abu Dujana. Pakir Abu Dujana teh subhanallah ibu moal aya nu ngabandingan pakirna sahabat Nabi anu jenenganna Abu Dujana. Keur pakir teh deui reuy seueur naonna seueur putrana da sok dikersakeun kitu geuning nyabunya aya nu beunghar mah 1 2 barangkali natana ari anu naon anu pakir mah sok dikersakeun geuning tunji beureum ka anak teh eta Abu Dujana ge posisina sapertos kitu ku sahabat Nabi Pak sur bolak-balik teh awal kene ku pakir-pakirna Abu Dujana dugi kami harian tuang oge sok pengin sanes kitu maksudna kieu dina hiji waktos aya teh kaya Abu Dujana tiap kali beres natepan subuh selalu pulang lebih awal. Pangpayun awe we teh. Dugi ka ditaros ka kanjeng
dina urung gegerepekan hoyong engal namun hoyong engal kaluar mah kade Pak si kalebet teh munafik ulah sok rusuhan ari ka mana teh masjid abi sok ningali teh bumi sanes bade ningalikeun aibat dengan sok katawi sabanuna asa karek masuk si akang eta teh salat tere gitu kalau gitu naon tak adek-adeknya ceritanya oh gitu oh pilih kalabatkeun jami anu munafik dilebet naon teh dilebet burung teh jiga manuk teu betah gitu ibu Abu Dujana ge disariosan ku Kanjeng Nabi kunaon cenah di masjid teh meuni teh aya kabetahan beres salam teh meuni gajleng ka mana ka bumi kaluar padahal mah ka sawah lami kene mah nya ka sawah jam 5 tapi ari beres salat teu ngirim tenang kuliah subuh duka bade ka abotan dan selesai sanksi tapi di masjid kan aya terus kumaha walaran Abu Dujana sanes punana ya Rasulullah abdi teh rumaos engal-engal ngabujeun ka bumi teh wireh pun anak bisi kabujeun juga kalaresan di gigireun bumi teh aya jami beunghar anu kagungan pangkal korma na teh kalarahasan nuju berbuah ayeuna teh nuju arasa bilih kabujeun gugah kurang kali abdi korma bilih marurag di buruan bilih kabujeun katuan tuh dugi ka kitu sobat margi kantor cenah hiji waktu saur anjeunna teh kasiangan uih di masjid murang kalina kaburu gugah lalapar ningali seueur korma murag di buruan dituang ku murang kali abdi maka ku abdi dicokelan kana mulut kana lamai murang kali abdi dugi kana rangis bahasana saur Abu Dujana ulah ngerakeun Bapa jaga di akhirat ujang bae ceurik ayeuna nu penting sok kaluarkeun eta korna tina baham ujang dicokel baru subhan boro-boro mau ibi eta mah mulung gitu urang mah sok terkadang dititah ke di budak nya teh jijik cenah kan ibu haji keur naon keur buahan keur rambut atawa ditujuan di kajohan teh sugane cenah murah ke geus saja subhanallah kada galib dihalalkeun itu murah mun galibna dihalalkeun upami nu murah mah nu bagur ibi ari nu teh bagur mah we geuningan nya ulah dipulungan nya rata-rata sapertos kitu geuningan pek bae ari nu geus dihandap pangan ulah ngahaja-haja ngalah nu bagur mah sapertos kitu mata kade pami ibu gaduh tangkal berbuah sate acan naon teh dipauk batur teh disedekahkeun heula da sok terkadang aya geuningan kieu jami teh pauk we jeung pauk bongana pedih kali cek kitu nya teh nya bongana tarang mere pauk we jeung pauk subhanallah eta mendidik tidak bagus mata kan kudu dibiasakeun lah ibu kami boga kagungan rambutan seperti dia kan teh ai kanana sate acan naon teh sate acan ngalah teh sok ngaraosan heula cenah kitu atau sesa ngaraosan me diiangkeun na me dialah kitu bahkan pamulana dugi ka akhir gesek we dibagi-bagi itu nu sae mah kitu tah ari nu lepatna sapertos kitu boro-boro nu di luhur nu dihandap oge ditatanyakeun gitu sapertos kitu tamanawi nu dijagi sapertos kitu ulah dugi ka ta Abu Dujana oge kejadiannya sangat sobar ketika mendidik anak sapertos kitu teh jadi we gaduh kagungan murang kalina teh soleh kusabab kasobaran nu janten sepuh bahasana kan sapertos kitu ulah ngawirangkeun Bapa di akhirat budakna gegere we ka nangis ge teu dipedulikeun an penting kaluar eta tuangan tina bahana padahal budakna teh nuju kalah matak dalil masihan haram ari lapang eta teh dugi ari kana Abu Dujana apa anjeunna mah najan keadaan lapar oge lamun dibikan lincah kana kaharaman di tebihan urang ge mudah-mudahan biasa sapertos kitu amin terakhir Bu anu tiasa ngaduikeun lulus mulus ibadah urang teh warobiu al-ikhlas nyaeta ikhlas sami Bu ieu ge sami pentingna jeung ilmu sami pentingna
sakali keterangan diuningakeun yumar diunasin yaumal kiamah digiring manusia sagolongan dina poe kiamat bade menuju ka surga. Teras eta sagolongan jalmi teh wastan syaku ila roihataha atos ngangse ngadarinding seungitna surga wa nadharu ila kusuriha tos ningali gedung anu bertingkat tinggi di surga. Tapi saalit deui bade ngadampal ka surga tiba-tiba aya suara ti komputer isrifuhum la nasibahum belok pengkolkeun malaikat la nasibahum bagian jam sagolongan eta. Bayangkeun kuy merasa atos asa calon ahli surga terus ngabring terus diabringkeun ku malaikat bahkan tos katingali gedung di surga anu sakitu bertingkat-tingkat bade teu kumaha bertingkat gedung di surga kamu cari ahli surga di surat Waqiah di ayat wasururim marfu'ah ayat eta teh surur teh hartosna teh ranyah marfu'ah anu diluhurkeun. Jadi ini marfu'ah teh nyanyi anu diluhurkeun aya di marfu'ah sururi marfu'ah teh ranyah anu diluhurkeun di surga teh bakal aya eta ranyah posisi ranyah teh luhur kalunur ibu dibikan 700 ribu. Upami eta calon ahli surga bade lebet kana eta ranyah ngadadak ngedeprek. Bayangkeun ku ieu tengah ngeremot tapi upami calon ahli surga bade nyarikan kana eta ranyah anu luhur teh ngadadak ngedeprek ka handap. Salik we si calon ahli surga teh dina eta ranyah. Tambah bayangkeun ku gedung-gedung bertingkat di surga teh sapertos kitu daranya oge lalu berpikeun calon ahli surga kala ibu naik kana ranyah. Mudah-mudahan sadayana calon ahli surga. Amin. Atas ngangse sesengitan surga. Sorry bu teh seungitnya surga teh seungit. Sekian jarak kami oge tos kaangseut ngadalindingna surga. Tapi punten-punten aya istri golongan istri anak moal ngangseut seungeut surga. Bujeng-bujeng biasa nyarikan ranyahna. Bujeng-bujeng biasa menempati surgana ngangseut seungitna oge moal biasa. Di antawisna istri anu nyungkeun cerai kan janten carogena teu aya alasan nu biasa ditampi ku syariat agama. Bu, pokoknya mah bapak teu usaha wae manggus abdi manaon. Cara di dieu cenah. Geus tapi tadi usabab Covid WRT salakina teu usaha geus abdi memilih naon? Milih cerai. Sok aya geuning istri teh nyamunya. Teu aya alasan biasa ditampi ku syariat agama minta pirang kan janten carogena bari carogena masih biasa nganapakahan ngan posisina teu sapertos kahoyong nu janten bojouna kari-kari si istri eta nyungkeun cerai maka posisi eta istri teh bujang-bujang biasa nyarikan surur di surga ngangseut ngadari geuning surga ge moal nauzubillah min tanawi ikhlas teh penting. Sabar moal dugi ka Allah amal ibadah urang apapun bentuk amalannya lamun teu disarengan ku ikhlas. Lebar teuing nu tadi teh atos diabdikeun ku malaikat tapi teu tiasa nyarikan surgana malah dipengkolkeun di ka neraka heula. Ngajerit sagolongan eta jalmi bil hasrati wa nadamah. Gusti pan abdi teh ahli panamsah kuliah subuh rajin. Saum sunnah nu wajibna rajin, salatna sunawenten. Nah ari abdi bade di ka surga teu bet dipengkolkeun heula kana neraka. Diwalalu Allah loba amal anjeun teu aya ikhlas. Kuliah subuh anjeun ngan hayang katina dirajin ku batur, sedekah anjeun ngan hayang katina dibageur ku batur, salat jeung puasa anjeun sadayana teu aya kana Allah. Kami anu nganileuna amal anjeun
Dina puasa urang oge Pak kedah aya opat ieu mudah-mudahan saum urang sadayana kalebet saum anu aya dina panampian Allah subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kakiranan kalakuman ya papakunna wakos parantos pakunna jazakallahu khairan biasa jazakallahu khairan wa billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi